Pikeun mapak peuting bagantina tahun Islam tanggal 1 Muharram 1442 Hijriah, Masjid Salamah Al Ibrahim Rukun Gawe jeung Ikatan Jurnalis Televisi Indonesia Korda Bandung Raya ngalakonan mangpirang kagiatan kalawan jejer Islami kawas lomba adan jeung nalar Al-Qur'an. Eta pasanggiri atawa lomba anu dicawiskeun keur barudak teh ditaratas pikeun numuwuhkeun kaimanan sarta katakwaan ti bubudak turta sangkan barudak bisa nalar ayat-ayat suci Al-Qur'an. Mangpirang tareka dilakonan ku masyarakat dina raraga mapag peuting bagantina tahun Islam hiji Muharram 1442 Hijriah. Sanajan dina kaayaan sasalad COVID-19 anu kiwari masih nebah di lemah cai. Kawas anu dilakonan ku warga di Gading Tutuka Soreang Kabupaten Bandung. Dewan Kemakmuran Masjid Salamah Al Ibrahim diwogan ku Ikatan Jurnalis Televisi Indonesia Korda Bandung Raya ngalakonan mangpirang kagiatan kalawan jejer Islami kawas lomba adan jeung lomba nalar ayat suci Al-Qur'an. Ketua DKM Salamah Al Ibrahim Dodi Nasuha nembrakeun eta kagiatan pasanggiri kalawan jejer Islami teh dicawiskeun pikeun barudak kalawan kategori umur kurang ti 8 tahun jeung leuwih ti 8 tahun. Tujuannya apa sih Pak untuk menjalankan kegiatan? Tujuannya kita ada 3 hal, yaitu satu untuk memotivasi anak-anak supaya untuk membaca Al-Qur'an. Kemudian yang kedua untuk lebih memahami dan untuk mengamalkan Al-Qur'an tersebut. Dan yang ketiga supaya anak-anak tumbuh berkembang di rumah. Eta kagiatan lomba kelawan jejer Islami teh dipiharep bisa numuhkeun kaimanan sarta katakwaan ti bubudak turta bisa mucunghulkeun barudak anu bisa nalar ayat suci Al-Qur'an. Yuana Kurniawan, Bandung TV.